Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita pedang mayit. Ayeuna bagian anu ka 18. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Rudiat Pajrin di Palihan Dramaga Bogor. Kangge Kang Asep ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngindunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna lainna naon, mamang masuk bingah kitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng pedang mayit bagian anu ka 18. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Haram jada sia kadewek teh nganggap budak ololeho make jeung kudu nyingsieunan sagarupa. Rasakeun ieu peureup buleud aing deuleu ya saya belesa wiguna narajang peureup nu buleud sarta geus dilapisan ku tanaga jero sapinuhna ngatius bangbaraan ngarah kana beungeut jakarungsing. Nempo anu jadi lawan narajang gancang jakarungsing oge meureupeun dampaleungeun katuhuna pikeun nadah serangan lawan. Saya kudu kadugdes. Dua peureup diadu daligdeug carigdeug daligdeug. Jakarungsing ngadaligdeug mundur ka tukang tilu lengkah. Leungeun katuhuna asa komper, dadana karasa eungap. Sedengkeun Juragan Darta ukur ngageser setengah lengkah. Eta ngabuktikeun yen tanaga jerona jakarungsing teh aya di sahandapeun Juragan Darta. Bu ambo cilaka tetela euy luhur ege elmuna eta mangkruk teh. Lamun aing terus ngadu kakuatan jeung manehna geus tangtu aing bakal eleh sabab eta jalma teh mibanda ilmu bedug anu kawilang hebatna. Kapaksa ieu mah aing kudu ngagunakeun pedang mayit euy. Ceuk jakarungsing galecok dina jero hatena. Sanggeus kitu mah kalayan ngagunakeun tanaga lapisanana. Jakarungsing tuluy bae leungeun katuhna ngaragamang kana cangkeng pikeun ngalugas pakarang andalanana.
serebet seng. Pedang mayit keluar tina warangkana. Bedog nu tadina buntet sarta ukur sajengkal panjangna kiwari jadi manjangan bari ngaluarkeun sinar beureum anu burahay anu ngabulen kana pamorna. Lian ti eta oge ngadadak disabudeureun eta tempat jadi nyambuang bau bangke nu kacida santerna. Nempo kajadian sarupa kitu rada ruaseun oge Wiguna teh. Sanajannya oge manehna geus yakin kana kekuatan ilmu sangkala geni anu kapibandana. Tapi asa kakareun teuing nempo pakarang samodel kitu mah. Pamor nu kaluar tina eta pakarang estu matak sentar kana hate. Wut. Pedang mayit dibubat babit ku Jakarungsing hareupeun dadana. Jurus tigas papas geus disiapkeun pikeun marangan seranganana. Kayaan di buruan imah markasna Juragan Darta kiwari beuki caang bae sabab katambahan ku cahaya nu bijil tina pedang mayit. Corelat jeleng wut. Wiguna luncat ngadeuketan imah tuluy nyabut salah sahiji bedog anu nyelap dina bilik. Tuluy ngawangun kuda-kuda pikeun nadah serangan lawan. Dirina geus teu wani gagabah. Moal rek naheunan deui siga tadi. Sabab manehna boga kayakinan yen pakarang nu aya dina cekelan musuh teh lain pakarang biasa. Ku kituna Juragan Darta alias Wiguna nyokot bedog dina bilik. Edan. Na bedog naon cenah eta teh? Bauna matak mural jeung hayang ongkek kieu. Edan. Wiguna kukulutus dina jero hatena. Karasa ku manehna. Bau bangke teh beuki seukeut bae ka ambeuna. Sarta lila-lila mah ngabalukarkeun tetenjewana jadi samaririakan. Ku kituna gancang Wiguna ngaluarkeun tanaga lapisanana pikeun mendet pangambeuna sangkan eta bau teh henteu terus nyulusup kana liang irungna. Corelat, kolebat. Pedang mayit harita ngolebat. Cahaya beureum burahay marangan kana ngablesatna eta pedang mayit. Seakus jeleng. Wiguna oge luncat bari mapak datangna serangan lawan. Serang. Wiguna ngagero ruas pacampur jeung nyeri. Bedog anu dicekelna hancur jadi lebu waktu bantrok jeung pedang mayit. Lain kitu wungkul leungeunna oge karasa panas lir nyabak ruhak sarta ngarenyed sing sireumeun. Edan. Bener-bener hebat eta pakarang teh. Aing teu meunang balang. Aing kudu iatna tur waspada kicarana mah. Sadar kana kahebatan pedang lawan. Wiguna leuwih ngaronjatkeun deui tanaga jerona pikeun ngalapis ajian sangkala geni. Ari Jakarungsing manehna tayohna mah geus embung mere deui kasempetan pikeun hirup kanu jadi lawanna. Sanggeus jurus kahiji dina ulin bedog tigas papasna bisa ditadah kudu jadi lawan. Tuluy bae manehna ngayakeun deui serangan susulan. Pedang mayit harita kokolebatan lir anu keur ngawur-ngawurkeun ondangan pikeun malaikat cabut nyawa. Pamorna anu beureum burahay lir ruhak naraka anu siap pikeun ngaduruk. Anu siap pikeun ngaduruk jalma-jalma deleka anu pinuh dilimpudan ku dosa-dosa dunya. Dina kaayaan leungeun kosong tanpa pakarang. Wiguna ukur bisa babaricetan pikeun nyingkahan panarajang anu diayakeun ku Jakarungsing. Bari sasakali ngayakeun serangan balesan ku tajongan jeung tonjokanana. Babaraha jurus geus kaliwat. Tetela. Jago jadugna karaman tergos tangkorak muridna Bah Jalun teh. Biasana mah lamun pedang mayit geus kaluar tina warangkana. Ku jurus dua jurus oge geus bisa dipastikeun nu jadi lawan teh bakal binasa ngalepaskeun nyawa.
Tapi ari Juragandarta alias Wiguna mah di 10 jurus leuwih teh can keneh aya tanda-tandana bisa rubuh. Gerakanana masih katempot tapis jeung rancingeus. Sakabeh panarajang Jakarungsing bisa disingkahan tur diatahkeun. Mangsa Jakarungsing geus ngagunakeun tingkatan panungtung tina ulin bedog 3 papas. Kakarak di dinya katembong Wiguna mimiti kadese. Gerakanna geus teu mampu deui ngimbangan kacepetan gerakan Jakarungsing anu babaraha tikel gancangna ti saacana. Dina hiji kasempetan Wiguna bisa nyingkahan tigasan Jakarungsing anu ngarah kana beuheungna ku cara ngakilekeun awakna. Kilak siuplos. Tapi ngan sakilat Jakarungsing malikeun deui tigasanana kana tonggong Wiguna anu harita keur nukangan. Wuciut. Gerakan nu kacedak cepetna ngajadikeun Wiguna henteu sempet pikeun nakis atawa loncat ngahindar. Sawu kablub burinyai. Pedang mayit nanggal pisan kana tonggong Wiguna. Tapi kajadianana estu di luar dugaan. Eta pedang mayit di alam siluman teh ukur ngageblug kalayan ngaluarkeun sinar beureum anu kacedacaangna waktu keuna kana tonggongna Wiguna. Sedangkeun Wiguna anu dikadekna mah ukur ngageros saeutik bari ngolonjong siga aya nu ngadorongkeun. Awakna teu cecel teu bocel, teu tutung jeung ancur siga nu geus-geus. Tetela ajian sangkala geni teh mampu pikeun nadah kakuatan tuah kasaktena pedang mayit. Kelo. Ieu bedog uing teu neurakan awakna si Wiguna euy. Bener-bener hebat ilmu si Wiguna teh euy. Jakarungsing kukulutus sorangan. Sacongobuk oge dirina teu nyangka lamun pakarang andalanana teu bisa ngungkulan kana ilmu wedug anu dipibanda kudu jadi lawan. Ari Wiguna sanggeus ngalaman kajadian saperti kitu. Kawanina anu tadi mimiti leungit teh jadi kahudang deui. Kapercayaan dirina bijil sapinuna. Rek teu kitu kumaha? Sabab manehna ngarasa yen pakarang musuh anu katempona pikagigiseun teh nyatana teu neurakan awakna. Horeng bedog mintul pakarang si laing teh geuningan jurig. Nyaho kitu mah dewek moal bebalicet anu luncatan pikeun nyingkahan kacape-cape. Wiguna bangun anu sugemanaker ngaceceleh ka Jakarungsing. Jakarungsing ukur keum dirina sadar yen lawanna teh keur mancing amarahna. Lantaran geus embung loba nyarita jeung embung miceunan waktu deui. Jadi ngan sakedeung Jakarungsing ngahuleungna teh. Tuluy bae manehna ngayakeun seranganana deui. Sadar kana kakuatan lawan, Jakarungsing ngalapis ulin 3 papasna ku jurus kapinis linglung. Sarta nyalurkeun ajian tenjerak bumi kana sapasang sukuna. Pedang mayit anu dicekelna teh beuki ngemprai be caangna. Sia tiu. Jakarungsing muka serangan. Sia. Pedang mayit ngolebat. Cahaya beureum burahay marangan kana ngablesatna eta pakarang. Juragandarta anu geus bijil kapercayaan dirina harita ukur jebi. Satuluyna manehna ngangkat pigelangan leungeun ka tuhuna anu geus dieusi ku tanaga lapisan meh sapinuhna pikeun nakis panarajang lawan. Seakut kedung baranya terang. Sinar beureum ngabaranyai mangsa bantrok jeung leungeunna Wiguna. Darig jeug. Jakarungsing mundur 2 lengkah ka tukang. Pedang mayit anu dicekelna meh-mehan leupas tina leungeunna. Bantrokan anu cikeneh kajadian teh ngabalukarkeun leungeunna karasa panas. Lian ti eta oge aya rasa ting celetit. Lieur ditojos ratusan jarum anu nyulusup kana ramo-ramon. Ari Wiguna sanajan nya oge terobah tangtunganana. Tapi katembong bibirna sumengir siganahan ka nyeri. Edan
edan bener-bener hebat eta pedang teh. Kuduna mah geus hancur potong bubuk jadi lebu eta pedang. Sebab aing geus ngaluarkeun tanaga jero. Sabab aing geus ngaluarkeun tanaga jero meh sapinuhna. Tapi ieu mah kalah leungeun aing nu karasa nyeri jeung sing sireumeun. Dada oge karasa eungap nyut-nyudan ieu teh. Aduh. Wiguna ngagarentes dina jero hatena. Salila dirina makalangan di dunia kajawaraan, pangpangna dina widang kajahatan. Kakarak kiwari manehna manggihan lawan anu kuat siga kitu. Pikeun sakadapan mah kayaan jadi simpe. Teu kadenge deui sora anu ting gararo siga tadi mangsa lumangsungna ijen wawesen antara Jakarungsing jeung Wiguna. Sabab duanana oge harita teh ngatur jalan napasna masing-masing pikeun miceun rasa nyeri anu karandapanana. Dihareupeun imah teu jauh tina lawang pantro. Jang Kodir jeung Ki Pantro katembong keur ngudupruk bari nungkupan liang irungna sewang-sewangan. Kaayana geus teu usik teu malik. Ukur empesanana we wungkul nu katempo laun gerakna. Tayohna mah eta dua urang baturna Jakarungsing teh keur kapiuhan. Lantaran teu kuateun ngambe bau bangke anu bijil tina pedang mayit. Saenggeus sababaraha waktu lilana dina kayan simpe katembong. Katembong Jakarungsing mimiti ngawangun deui pasangan. Pedang mayit dikepeul pageuh naker. Dirina sadar sapinuhna yen lawan anu kiwari keur disanghareupanana teh nyaeta lawan anu mibanda elmu kawadukan tingkat luhur anu teu teurak ku pakarang jeung teu teurak ku tenggelan elmu kadugalan naon bae oge. Sedangkeun pakarang nu aya dina leungeunna mangrupakeun pakarang langka anu mibanda kakuatan tingkat luhur anu bisa ngadek jeung ngabinasakeun naon bae. Tongning jelema tawasato adalah gunung batu anu sakumaha gedena oge bakal hancur lebur lamun dikadek ku eta pakarang. Ku kituna Jakarungsing boga kayakinan yen ayeuna mah kari ngadu pakuat-kuat tanaga wungkul saha nu beakeun tanaga nyaeta nu bakal binasa. Sro Jakarungsing ngacegangkeun sapasang sukuna. Pedang mayit dipalangkeun hareupeun dada. Dicekel ku dua leungeun ayeuna mah. Babaraha elmu pilihan geus dikaluarkeun sakaligus. Elmu tameng raga, elmu ngahampangkeun awak atawa bajing luncat geus dikombinasikeun jeung jurus tigas papas katut kapinis linglung. Jakarungsing geus henteu setengah-setengah deui dina nyang hareupan lawan. Nempo gerak pasangan lawan anu beda, Wiguna geus bisa ngamaklum. Lamun jadi lawana geus ngaluarkeun jurus-jurus pamungkasna. Ku kituna manehna gancang leuwih ngaronjatkeun deui tanaga jerona. Elmu sangkala geni geus disiapkeun deui dina tingkatan anu pangluhurna. Hawar-hawar ti kajauhan kadenge suara anjing leuweung babaung anu diselang ku suara wik-wik. Hup hiat Jakarungsing ngagorowo barang jeung kitu awakna ngolebat bari ngaheumbatkeun pedang mayitna. Wut sinar beureum burahay ka tembong ngagebur hurung meulah remeng-remengna cahaya obor. Dibarungkus sora nu ngahiung bangbaraan mangsa pedang mayit ngolebat ngarah kana sasaran. Juragan Darta alias Wiguna gancang pasang badan. Trek-tek, trek-tek, derek-dek, derek-dek. Tulang-tulang leungeunna kadenges ting derek-dek. Elmu sangkala geni geus disiapkeun dina kakuatan nu sapinuhna pikeun nadah datangna pakarang lawan. Hiuk siap blak baranyai. Sora pak geblug anu dibarengan ku ngaburinyaina cahaya beureum lumangsung. Mangsa bantrokna dua kakuatan. Sorodot. Jakarungsing mundur dua lengkah ka tukang. Sawatara eta Wiguna mundur setengah lengkah. Seak hiu.
Jaka Rungsing ngayakeun diserangan. Aya nama beuheung Wiguna anu diincerna teh. Jeleng. Wiguna luncat sabaraha kali. Manehna ngahajat teu nakis pedang mayit sabab bantrokan uci keneh kajadian masih keneh karasa nyeri dina leungeunna. Sanajan nya oge eta pakarang teh teu neurak kana kulitna, tapi nembragna mah karasa nyeri lir di kebot ku besi. Plos. Pedang mayit ngahakan angin. Jaka Rungsing teu malire. Tuluy bae ngaheumbatkeun deui pakarangna. Hiat siuk sea kolebat beuranyai. Jaka Rungsing ngacorowok marangan dina unggal gerakna. Wiguna jadi babalicetan wungkul. Tapi sakali-kali mah bantrokan teu bisa disingkahan. Bibirna sumengir nahan ka nyeri, tulang-tulangna mimiti karasa remuk. Dina hiji kasempetan mah Wiguna bisa ngasupkeun sepakanana kana lebah leungeun Jaka Rungsing. Seak jemrot celeng. Jaka Rungsing ngagero, awakna dipangpeng. Sedangkeun pedang mayit anu dicekelna lesot maceleng ka luhur. Nu saterusna mah murag cereb nancreb dina taneuh. Jaka Rungsing kekerepengan, leungeunna karasa panas asa sing siremeun. Modar sia, modar. Wiguna sering ngabarakata, red. Jaka Rungsing ngaret kana pedang mayit anu keur ngempur caang dina taneuh. Corela. Jaka Rungsing luncat, maksudna rek nyabut pakarangna. Tapi barang sajengkal deui leungeunna rek nyabut kana perah pedang. Wuus. Aya angin panas anu nyamber kana dada eta Jajaka. Cekuk deus adeuh. Jaka Rungsing ngagero. Gulitik. Awakna gugulitikan babaraha kali dina taneuh. Horeng eta sambaran angin teh bijilna tina sapasang leungeun Wiguna anu geus ngalepaskeun tenggelan jarak jauhna. Kacepetan gerakna Wiguna estu gancang pisan anu ngajadikeun muridna Ki Dablong teu sempat pikeun nyingkahan. Modar sia juring. Wiguna sering agak-agak bangun anu bungah nakar. Sanggeus gugulitikan sabaraha kali tungtungna awak Jaka Rungsing katahan ku hiji tangkal. Aduh. Kadenge Jaka Rungsing humaragung. Tina sela-sela bibirna kaluar getih beureum semu hideung. Taihona mah Jaka Rungsing teh ngarandapan tatu di jero balukar tenggelan Wiguna anu nanggal pisan kana dadana. Tapi sanajan keur dina kayaan kitu, bubuhan Jaka Rungsing teh hiji jawara anu geus asak disuprih ku pangarti sarta diwarah ku pangabisa kudu jadi guruna. Jadi Jaka Rungsing gancang sadar kana kayaan. Lamun dirina terus ngajoprak geus tangtu musuhna bakal nyerang deui. Jalma samodel Juragan Darta moal bakal ngalepaskeun lawanna dina kayaan hirup-hirup. Ku kituna gurinjal gancang Jaka Rungsing ngagurinjal hudang. Sat tuluy diuksila sapasang leungeunna diamprokeun di hareupeun dada pikeun ngatur aliran napas jeung aliran getih nu aya dina jero awakna. Sedangkeun Wiguna harita nangtung pancuh bari nulak cangkeng di luhureun pedang mayit. Dirina boga maksud pikeun nyabut sarta ngapimilik eta pakarang. Paroman beungeutna ngagambarkeun kagumbiraan. Lamun eta pakarang geus aya dina kakawasanana, tangtu bakal leuwih sampurna deui kasakten dirina. Jadi moal hese pikeun nangtukeun diri jadi raja di rajana para jawara jeung Karaman. Kitu nu aya dina pikiran Wiguna dina waktu harita. Ragamang dengan katuhu Wiguna ngaragamang erek nyokot bedog pedang mayit. Tapi barang seetik deui leungeunna rek ngeupel kana perah bedogna ngadadak
dampalengan Wiguna karasa panas. Sadar kana kayaan yen eta teh lain pakarang biasa. Gancang Wiguna nyalurkeun tanaga lapisanana. Sagep. Kiwari pedang mait geus aya dina cekelan Wiguna. Tuluy eta pedang teh dicabut lalaunan. Srat. Nalika pedang dicabut, Wiguna jadi kerung sorangan. Sabab eta pakarang teh teu ongget-ongget acan. Tuluy manehna ngaronjatkeun deui tanagana. Tapi angger pedang mait teh karasa berat dicabutna, lir anu napal pageuh kana taneuh. Ku pageuh teuing atuh ieu pedang teh. Da kudu make tanaga jero sapinuhna kitu. Aing nyabut ieu pedang. Cek Wiguna ngagerentos dina hatena. Sanggeus kitu mah tuluy bae. Wiguna teh museurkeun tanaga lapisan kana leungeun katuhuna. Seret. Pedang mait rada oyag saeutik, tapi angger can bisa dicabut. Wiguna leuwih ngaronjatkeun tanaga lapisanana, tapi angger can bisa keneh kacabut. Dina tarangna mimiti renung kesang tiis kesang jagong. Tungtung nama Wiguna nurunkeun leungeun kencana pikeun mantuan nyabut. Kalayan ngagunakeun dua leungeun sarta tanaga jero sapinuhna. Tungtung nama pedang mait teh bisa oge dicabut. Tapi kejadian saterusna estu di luar dugaan Wiguna. Sanggeus kaluar tina taneuh jeung aya dina keupelan kadua leungeunna, pedang mait teh gerak sorangan, muih siga kolecer, sarta ngabubat babit ka ditu ka dieu di luar kadali Wiguna. Atuh puguh we Wiguna kacidaruaseunana. Anu cek tadi nama miharep eta pedang teh jadi pakarang andalanana. Tapi kanyatana nama seolah-olah rek nyilakakeun ka dirina sorangan. Harita pedang mait kokolebatan ngagubag gabig awak Wiguna. Kajadianana persis siga jelema anu keur nyekelan buntut domba jalu anu ngamuk. Teterjelan hengeun leupas. Anu ngajadikeun beuki ruas hate Wiguna mah. Perah pedang anu dicekel teh jadi panas karasana. Sarta ting celekit siga aya puluhan jarum anu nyocogan kana ramo-ramona. Sakabeh tanaga jeung kakuatanana geus dikaluarkeun. Tapi angger pedang mait teh teu bisa dikadalikeun. Tungtung nama Wiguna nyerah oge. Lantaran beuki lila hawa panas jeung nyeri teh beuki karasa nyaksrak. Ditambah deui tanagana siga kasadot ku eta pakarang. Akhirna mah pedang mait teh dilepaskeun tina cekelanana. Belesat. Nalika pedang mait dilepaskeun harita keneh pedang ngabelesat. Saterusna cereb dina hiji tangkal kayu nu gede. Reuk. Tangkal nu sakitu gedena teh ngadadak jadi garing. Daun-daunan nu tadina harejo ngadadak maruragan dina kayaan geus tarutung hideung jara di lebu. Wiguna nepi ka ngabirigidig nyaksian eta kajadian teh. Tetela. Hebat oge geuning eta pakarang teh. Hanjakal aing teu bisa naklukeunana. Lamun seug aing bisa naklukeun eta pakarang, geus tangtu aing bakal leuwih sakti tibatan ayeuna. Kitu geurentes hate Wiguna dina waktu harita. Sawatara eta Jakarungsing sabot Wiguna keur dibubat babit ku pedang mait teh. Jakarungsing ngatur aliran napas jeung getihna sarta nyalurkeun hawa murni kana awakna pikeun ngurangan rasa nyeri balukara tatu anu karadapanana. Sanggeus dirasa cukup Jakarungsing tuluy ngodok saku nu aya dina cangkengna. Ngaluarkeun hiji ubar sagede kaleci. Nu saterusna mah eta ubar teh diteureuy ku manehna. Barang nempo pedang mait ngabelesat serta nancreb dina tangkal kai. Kunia gancang Jakarungsing nguniang huda. Ayo, arek mauk carita namanya, arek dipauknya. Dasar tukang puak pauk atulah. Ngan hayang be kana harta batur teh. Tapi hesenya hesenya.
embungeun eta pedang teh ari dicekel ku jelema anu awakna bau bagong mah. Jakarungsing ngagorowok ngekea ka Wiguna. Rai Beungeut Wiguna jadi beureum siga beusi atah beuleuh. Awakna ngadegdeg sarta leungeunna ngaleper awahing ku ambek ngadenge caritan Jakarungsing anu samodel kitu. Gancang Wiguna malik kalebah Jakarungsing nu harita keur nangtung di hareupeun tangkal. kurang ajar, dewek sumpah demi setan jeung arwah-arwah anu paehna teu ditarima ku bumi. Peuting ieu si laing bakal dipodaran dihakan ata-ata jajantung jeung hatena ku aing sia. Et keheula ulah wakayuna kunaon layeuna waktosna ka Bujang Seep. Uluh waktosna ka Bujang Seep Wadia Balad ATE official. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payunan para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.